Bapaknya
kaberan anak sieun kalaparan nyieun napa bulan-bulan saat akan ninggalan nana bapa ka anak kulit nanggung natak munda sukan aja lecetak tak pun mikir dugi kabotak si bapa sok milarian artos pikir anak jajan terbakar pas sekolahan di siang dina badan najan capek terdirasa najan ribu kita paksa ngagunakan pangabisa supaya anak santosa usaha kemenang embung angkat isa nadakano mahagung eta bapa rejeng indung indung bapa ngaduakeun ka anak teureun indung jeung bapa namprakeun doa jeung banda dibikeun sangkan anak na salamat di dunia jeung di akhirat di Allah menang karomat di Nabi menang syafaat sakitu heula si Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.